Kumaha Amel? Amel. Amel. Ngadon dicipok si Amel mah. Aing teh bingung pas meuli maneh Geri. Maneh ongkona siput, tapi sora tuh jiga ucing. Disebut kumaha dek siput siput ucing ucing. Ah teu konsisten maneh mah euy kumaha. Eh, Patrick. Oi. Nah, tahu bulat digoreng dadakan. Nah. Direncanakan masak gagal. Nasi kuning, nasi kuning, nasi kuning. Kanggo kasadayana kade aya cicinguk ngapung. Kosip mana teh keur naon kosip? Urang keur lieur euy, asli keur lieur ieu mah galau. Jiga jelema wae lieur kunaon? Urang teh keur neangan keripik bonteng ieu teh aduh. Oke, buat Atin, bagaimana kalau kamu sudah tidak laku lagi menjadi artis? Sekarang mah saya mah gampang we, tinggal usaha atuh naon deui duit geus loba. Insya Allah rek muka WC umum jeung muka tambaban. Sebet kamari mah penebar paku dan lalaki mah panjang lengkah atuh. Sekali. Wah, aya dahareun neng dahar ah. Jong mentalah. Hah? Naon ngeunah we. Aduh, aduh atuh jangan mentah hungkul abi mah jang atuh jang atuh lah kitu jang korek si ujang mah. Maneh di naon menta-menta. Mantan sekarang aku kaya dugikeun ka teu diacuk ngangge emas nu ageng reuncem di bumi nyalira ngangge kursi ge ieu pangaosna hampir 10 juta moal kapeser ku kabogoh anjeun nu ayeuna mah. Oke lah kitu.